Gelis, pemajikan Akang, Akang teh badhe nikah deui, kengeng teu? Oh, papa sayang, mangga teh teuing, pami matak bahagia ka papa mah. Rela, mamah mah, sok we pah. Ah, mama teu keberatan pisan mah. Keberatan kumaha ari papa? Mangga we pah, mung aya tilu syarat. Tah, syaratna naon wae mah? Nu kahiji, papa teh kudu sayang, cinta ngalindungin, ngabingbing ka mama. Muhun. Nu kadua, papa teh kudu bersikap adil ka istri-istri papa engke. Muhun. Terus ari nu katilu naon mah? Langkahan heula kayak aing.